Dahar teh wae nyocok sambelnya wa, sama goang. Da lain awah dengan ada dipukakeun aku kas majung aya kikil na kulkas teh mah. Dan ben hore masakana. Enak we. Lamun dek ngolahkeun mah da sayur gaya. Enak ye nya dahar mah nyawanya. Alhamdulillah. Sakieu ge nya. Wareuli wae. Harus bersyukur kita teh. Atuh